Iya saweran lulus. Nah, di Dewan Penasehat Keyboard di Sumedang. Aduh, Bang Odi. Kulan. Kumaha geningan. Ayo gitu kumaha. Aduh, iya urang sebenarnya urang cobaan ya anu anyar Kang. Tata gini. Nah, anu anyar Kang urang cobaan ieu nya. Iya mah ieu. Kabeneran ieu teh tiba saya tahu yang duet yang Kang Nuki cenah ieu teh Kang. Kang. Dia teh pantas aya proyek gitu. Pas reunian. Ngadeblok itu menang kana mah. Tiga nama itu kan. Iya. Neng. Alah. Aduh, Neng. Damang gelis cik. Alhamdulillah. Hayang lagu naon, Neng? Sok bari. Da mah di matos ngemsian. Mun. Hah? Tah? Kagembang. Kabusaha eta? Ya. Ah, lepas begitu oh. Ya, Kagembang teh nanyakeun langsungnya. Enang estorina. Ya, langsung nanyakeun kabusaha cenah gitu kan. Ya, ya Neng. Ah, naon eta? Kalangkang lagu saha cenah eta? Gitu. Kang Cincong. Iya. Mah, mah. Aduh, sok we. Iring gaul, kaum keluarga besar sareana palide. Leres. Ningali anu ge ieu asa aneh ningali nyanyi dagu dangdut. Sunu mawi, Neng, nu mawi, Neng. Oh, kakara ningali. Ibu yang lagu naon manawi? Tata. Request Epo Mundut gitu tah. Paling pengker, bapak ada yang lagu naon ibu kong ayah Kang Nuki, paling dia Kang Nuki Arso mahal ya tadi bayaran gue nyeruk coklat sepeda pandri abdi ngadeblok kadinya ngalebatan iya kamana di polever kumaki adi we saur Kang Dede emahnya nanging pokoknya mah yang duet kesarang naeng Anjani. Dan iya mah atuh Ki Adi lamun teu kaabotan Ki Adi. Mohon sim guring rek nyuhunkeun lagu. Mana lagu mayar hese. Teh. Di papaya ku Abjang. Komersil teh. Panggalinkeun lagu Kukupu duet jeung Neng. Oh, siap. Duet ieu heula duet lagu. Siap. Galak timur. Cici. Ibu tangga, ibu tadi ngerjakan, ngerincang, ngerengkemek. Dengar ini siapa majikan mendatang ambek-ambekan ditanya tarani balalan datimuruan karena beja ja akan mana di rumah sumpah dah eh kemarin aku usaha waktu jual aja di jalan gitu dah akan kumaha tuh jadi na entok tuh datang ke sorak jadi entok datang ke lagu mas saya tahu kan iya coba sadaya Allah dengar ini upamajikan mendatang ambek-ambekan ditanya darane
50.000 hutang Kaki Adik kita bayar. Benar? Iya. Ade udah datang jadi sisitan. Ngan mau dia rek celok wala ka Kang Dian ngan duitna. Tah eta sok ngajual ngaran kitu teh. Wae. Teu pisan-pisan. Apa teh mah Kaki Adik bisa nyawer. Itu ngan duitna teh Kang Dian teh. Heeh, atuh ngan pisan ka dieu. Ya. Lalu Kang Dian sok abdi lajeng deui. Urang sangakeun we ieu mah mohon ka kadi geus. Maeng deui saura teh. Maeng deui saura teh ku Kang Doki. Mohon cici. Kadieu cenah eta. Keun we. Ka mana we teh mari ngalagu sok pidangkeun. Oh kitu. Mun danu kieu mah tidak tadi di dieu teh di subuh. Olo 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 olo. Sok. Di subuh. Hah? Tah. Nu kidong ka dieu subuh istuning alhamdulillah. Selamat. Alhamdulillah tadi. Alhamdulillah. Kalintang Bagjana tadi 4 jam berturut-turut kunu kita si kawalkan. Aduh, sabara abu Pak Nuki. Alhamdulillah kabintang. Tuh kayetan kata abu. Ibu aja atau Pak Haja tas menurut lagu Pak Nuki. Maksudnya kuat? Tas menurut lagu. Ari mundut mah atas tapi nyawa yang acan. Ya Allah, tapi kaki itu. Meni belak-belakan Pak Nuki mah. Daripada di hem pilih ya nya ngahate darang perjalanan tidur ka Bandung pan jauh leres alhamdulillah tapi nak mohon tong dianggap heureuh ya abdi mah serius tah kitu hayang lagu naon deui atuh teteh pak jadi jadi ulah sok ngarengera nu jadi dulur uing nya kayak gitu jadi mah ka Bandung mela anu mah bela dulur mah Kang Deni asli rek nyawer haji ya asli iya lagunya naon yakin iya yakin alhamdulillah hirobi amin terus iya Kang Dian sarang teh Rita terus teh terus keh cici ngelak nanya terus iya terus lah nah keh terus iya cici terus tuh lain ya. Iya penting lanjut ya, benar. Kadir, kadir, kadir. Naik, naik, kadir, naik, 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 naik kadir, naik, naik. Si, so, si, balaka, nu bener balaka. Ari iya ti bapak hajat, ibu hajat, atau napi pikir lanjut. So, balaka, balaka, jawab, balaka, balaka, balaka. Tahu jawab, balaka, balaka, balaka. Balaka. Kronologis nama ya, yang nyala kronologis teh. Iya teh duit teh tiwi. Terus? Nan, iya teh diteki adik kentah duit anu 50 puluh. Oh. Gitu, gitu. Oh, ayah inisiatif, cenah tidak itu nama. Ayah kukitu. Ayah kukitu nak calakan. Ia tidak dilanjut. Yang naon? Yang saha? Yang Ki Adi. Ari kahayang mah hiji. Yang Ki Adi. Iya. Atuh itu kata tuh sisirikan atuh. So. Tanggung jawab. Oh, tanggung jawab. Tanggung jawab. Hitung sabar hiji ieu ayana. Hitung heula. Hitung heula. Sok. Hitung heula. Sok. Hitung heula.
itu sok itu ke hiji tuh sok eta kan karek hiji kala 7, 8, 9, 10 eta saha nya lah tanggung jawab saha aya nama kieu we atuh lah urang pungkas we mau sampe nyokot tenaga aji aing kunci alhamdulillah segitu aduh pisan-pisan urang mah angguran mah ulang tong sedikitu rejeki rek ageung ada alitna urang kada ditampikeun ka Mahagung net urang kutung jadi manusia kitu kieu ulah ulah sirik pidi angguran mah urang kudu bisa nanamkeun ciri asa ciri asih ciri asuh leres leres nah eta pisan ulah pisan ngomong naon ayeuna pangnaroskeun khusus ka Bapak Hajat Bapak Hajat pangjawabkeun abdi sareng Mang Odi kasepan saha tong di jujur ku hate bersih weh jujur di hareup jujur hayang teh sok jawab ku sadayana jawab ibu pan itu sok kasep sa abdi sareng Mang Odi sok ha padian kadie padian kadie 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 wakil wakil sok ame tutunjuk kita jadi nanaon oge bakal dieu sok cici matatna tuh iya Bapak Hajat lengkapi hatur iya mah tong iya iya dulur tong harus digoreng ke ya ade ci lamun teu ngabela dulur nyebut kasep tinggal ikon yang besok sah hingga yang baik iya dupi abdi sarang Mang Odi kasepan mana kasepan abdi setengah banyak so deket mana Ki Adi jeung Uing Uing mah dulur anu kasih jadi bintang tamu anu kasih iya anu kahajat so atau mungkin namun buat Bapak Hajat nyebut kasepnya kasih mono kan pertanyaan na oge hintan gitu maha pertanyaan pertanyaan nana kasep mana antara abdi jeung Mang Odi jawab kasepan abdi lah tuh cekengi kasepan abdi jadi kasepan tadi abdi eta jawab mana bener jadi kasepan abdi sekali ini kalian jalan sekali ini kalian jalan sekali ini kalian kasep saha tak ingin lebih sih enak yang menjadikan suhu doang Bapak Hajat sekali deh tarik ya kasepan saha abdi atau nabi Mang Odi abdi itu salah tadi jawab yang kumila abdi pokoknya abdi kita kita ini kena ulen apa bro eh? 50 kan dia kan hari waktu nyebut kasepan ikonnya eta eta kira-kira eta dibawa ke mana eta eta arek dibawa ke mana kamari panggung di Bandung panggung di Bandung duit mau ada 50 kada teh dicokot deui pae pae tah kan mayan pak gitu dah tak itu ada rezeki mati mana we itu nya kuatur dipiceun Hai. Hai, bieu mana 50 ka mana? Kalabian nu 50 ka mana? Aye 50 bieu ka mana? Nu ka manakeun bieu 50? Ka mana eueuh? Di cokot. Eueuh. Bieu di cokot. Eueuh. Eueuh. Bieu nyarita, pa di cokot. Ku lanjut. Heh, contoh kamari mau di Bandung. Begitu di caweran teh nyokot. Paeh. Pemana? Oh, di loket tinggali gerasa sok, ya sebutkan loket ah, sok asupkan. Kemari sok, mama. Coba gantian, gantian. Terika gantian, sok sok. Nyaan kemari so daripada paeh kemari daripada paeh hatui gara-gara duit saweran so dicokot paeh so paehan lah so nyuuh kakang dia nyuuh nyuuh kakang dia so nyuuh ade kata nikah so hon weh
lamun teu kakang diat ka patatang. Ih. Sakani. Sewani. Nah, ari ka patatang eueuh ka wani. Saha we anu rek dulungan? Sok, saha we anu rek dulungan? Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta teh sama gara-gara duit saweran, kaen sawekot. Tanggung jawab. Kan sieun aya kusrak kitu. Heeh. Tah. Tah digantian. Itu kuburan mah. Bos Tatang, mau nih bos Tatang, papa isong, papa isong, si Tatang oke, bos Tatang, sok, Afirman, bos Afirman, tuh, tinggal ikut, sok, hitung lah nggak saya acan, hitung lah, hari tadi di mana mau ke mana kemana tadi, Louis ya, Louis, Louis, kan mulai tadi di mana mau ke mana kemana tadi, masih terbau, hahaha. Nah buat jadi goreng tungtung nah ini nukinya beli sok sok berem atuh berem adimat tuh nyangka tuh nyangka kok kira ancuk dicokot kan tadi kan nampanan adi nyepeng kok kira ancuk dicokot adi mau ukur ngebejaan samari main di Bandung ayo nyokot duit saweran pai. Kak, mereka digantian deh, ya tuh. Tadi mah saya lembar, eh, warnanya oke, halus deh. Lewih, malah di 50, sok, raja nge, iya, raja nge, raja nge, 5 ribuan, 10 ribuan, lewih di 50, tahan nyokot duit 50, lu tadi sing pae, hai, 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 ayak keningan, ah. Tah, cekeng, geng. Sing pae. Gimana, weh. Itu, kan, teh nyokot duit, tata, tita, tadi, kaya dirinya, tah, tinggal ikan, tah. Mulain. Ayah tanya, aduh rezeki na ya tamanya kan. Kan abi mah apal ya. Heh, abi ngesuwa apaan. Heeh. Heeh. Ngesuwa apaan? Matak bakal selamat dunia jeung akhirat. Tah kitu. Didaroakeun cing para layu kabeh. Amin. Nu acan nyawer wayahna sok ku beas kunaon we ditampanan ya. Ditampi di dieu HP ge tiasa. Heh. HP ge bisa. Nya rahun atuh. Kata si juring duit di asukon. Selamat doa noge dijawab. Jadi selamat sekali sarena. Amin. Panjang umur. Panjang umur. Panjang umur. Kan geus kapangi duit. Heeh. Gitu. Heeh. Jadi namahan bae. Heeh. Aya jang bekel bali. Lah kitu geuningan. Dar deui atuh ah dar deui we dar deui we. Iya. Mohon dar deui sok. Tos sono tos kumaha? Iya mah pangitan abdi ayah sering kenaikan deh. Iya mah keprokan kanya ah kadeh kanyut kunang ada temawa ayah oge kanyut nunggah gantel. Nya eta kanyut mana? Daku sabab kanyut mah eta lain bahasa jora. Bener. Bener. Punten ka orang Sunda. Bahasa kanyut sanes jora. Mua ayah bahasa ayah kanyut kunang. Itu bener. Mamas kunang mana? Oh. Bener. Hayang lemes iwa hiji hijina kudu dihampelas. Kata naon? Kau bahasa kanyut? Naon lemesna? Mamas. Ah, teu bisa. Oh, mah jadi kitu. Titit, titit. Teu bisa. Hayang lemes dua hiji-hijina dihampelas ku nomor hiji. Eta kanyut teh. Digosrek, geus perlu sampai ka herang. Tuh, hayang lemes mah. Ya, mun. Abundan ah sareng sawah kasih kuring. Dan sebab kanyut mah akeun aku paribasa. Pribahasa. Lamun jelema kanyutna punuk eta jelema borangan. Oh, eta disebutna teh. Lamun jelema kanyutna punuk cekolot mah eta jelema borangan. Ciga odi borangan. Heeh. Kanyut tadina punuk. Heeh. Mata kodi makung tadi tepuk muriling teh. Lamun jelema lahir kanyut cing cirining eta jelema anu ludeungan. Oh, kitu. Tingali si mono kanyutna lahir. Aya setengah meter nang kayu. Abdi kapuy. Si mono mau kanyut tegang sur. Aduh. Ya, ya. Ya, aku tadi kasuhun. Iya. Bini aya urang sabaraki ceuk titi abdi teman-teman abdi, nuhun teman almarhum Bapak Jidarso.
sok ibu nu di mana we dikumkeun. Ibu di bali ditu ibu sok ibu sok ibu. Heh nu mana we? Kang Nuki tadi teh anu harewas di ditu. Lan. Hoyong labu ka Bogoh jauh cenah. Ka Bogoh jauh. Nya. Puasa euy apa mangga? Tah eta pamangannya mah tak anu rek tanggung jawab di gara-gara gagendian pulsa. Lamun nelepon. Wah, teu kaci jeung. Oh, sok ibu rugi. Ah, kulior teuing. Heh, pokona mah abdi mah ulah janten tunggu sirungan catang supaan kata kekaitan pamugi khususna pangadan uspitan sing jantan kurang kali hanus soleh amin berbakti ka ibu ramana amin nusa bangsana ulah poho jangke ka abak mun aya acara deui onang weh mah gratisan iya resep abi mah gratisan ya hei ieu teh pakuat ka ieu teh dulur uing wa uing kabeh antara jut anu tikilan jut dibikeun ka abdi dulur uing kabeh bener eta apa namanya semayar ibu lo badik tipu telepon di Bandung abis ya. Kita buka dulu di Kuningan kita buka dulu di Kuningan ji cinta bayar namangu di Kuningan disah dilajak ui hahaha mana bayaran pesa leti hahaha ku jarum coklat di kontra apa sama ha hajatkan terus digawe lah oh bener ngos ngos iya teh dulu dulur nah dulu asli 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 bener apa ya bohong bener terus minta tatang ke Bandung lamun tuh bohong jika tadi nyokot duit ah pae gibas lah ah terus sekarang kek kering kali kata pen kali kina runayanan kali bener ayah runayan atuh nuhun pisan mohon ya. Abdi oge meren ngiring kau ngiring bingin haka kudulur abdi dah pamugi sing katabingkan kabingahan anu dihibur ngolos kahibur atuh sing jantan penghibur konoko bumi wah pengubarah kana mana urang tebangkeun heula aya di Simkuring lagu naon ta khusus aya di kota Bandung tapi eta tempat pariwisata. Naon? Dago pakan. Alah. Koprok ka sadayana Bu, mun ieu teh Ibu, anu di Palangkeur tadi di Pararoto sareng Kang Nuki sobi sukararawul ka dieu. Soalnya atuh Ibu, sakenga seru joget mah, yok numpung aya, mun sok aya sok di dieu sok jero. Pada di handap kana di luhur ge mah. Soalnya ka parayuna tuh geura. Rasa urang dapur mana kami tiasa daya sok dapur sok mana sok urang hiburan mumpung aya sok ibu-ibu maju rumah sakna sok enak enak sok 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 enak itu kapayun Tresna mekar ye lara tapi dulu-dulu rah kaparayun duk kenapa sang aduh kan siap jalan kan hari gitu kumaha itu kan si Adi bisa eta kapan tenan nuhun nuhun jago bakar yang dengan Bapak RT Kapayun si Adi Bapak RT Kapayun anu ngaduhan kawasan tak Bejalan, tak lupa kau ganti.
Panginten ieu aya nu name teh ngarewos pangembangkeun mawar bodas. Yes. Sareng kok bogoh jauh cenah. Oh. Asih. Jadi ka bogoh jauh duet jeung Neng. Oh, siap. Siap. Kata Ki Adi mawar bodas. Mawar bodas berarti pami bodas tinu bae rarasanana. Nah, kitu. Cek dina pangimpian mah. Da ku sabab anu hideung mah iwa ngemse.
kehela atau MC teh saha ieu teh. Jadi bocari jadi kapal bawa jadi hidung ieu teh. Mega bodas tuh. Oh iya, bahasa sok salah. Tuh, bahasa nu salah. Mawar bodas. Siap-siap atuh kitu mah. Mawar bodas kae mon dina rejangan kana Kabogoh jauh. Mana sok anu bade ngiring narengkeng me orang dapur oge mana teu acan sadaya. Aya mawar bodas yo. Yo. Sor. Kang, aya naon? Nah, sugeun keneuhun nya Kang nya, ka Kang Dian Serenggai Kurika anu parantos ngarcantenkeun ka urang nya Kang nya, kagiri harum. Digupai ku dulur ku heuh ku amang jalan sadapat nganyung juga hilembur ente para saka pena sabab ayah nyuri kata-kata kidul sampai kaharap cik cik betul-betul kapayun tempat ini yang awak kali jujur dipaduli gaji ngeri Thank you.
kau kini hati merena sesudi ini. Mikiran banyak itu, mikiran banyak itu. Mas tembak kamu kasih sematinya, nggak bisa ngapunten. Bilih ayah tata di bahasa Simkuring yang mengerana. Simkuring nggak bisa ngapunten terus agung-agungnya. Ayah kamu kasih Simkuring, Pak Bogo, jauh. Iya. Jarak. Arah apa? Lagi kan jauh mah. Teupin. Pulau Alusur. Teupin. Separa kanca. Pulau Alusur. Juru masak. Grup dapur. So, nah, ulama kalungsur, naik deui, naik deui. Kagok jajak mayar. Itu ibu Ois di RHDF nuhun bisa aduh aya naon tah? Alhamdulillah. Loh. Terus sih. Yeah.
Hatur kenuhun jadi Kang Nuki ya. Anu kasep, anu bager, anu soleh. Leres Kang, aduh ilmik bisa dua-dua kieu. Aduh, pas sama baraha lagu tadi Kang Nuki nya Kang nya. Bakat teh kuingah kada jadi dulur. Hatur kenuhun ya Kang nya. Kang, aya naon deui wae? Aya sababaraha waktu deui panginten nya Kang nya. Cik cobian atuh kana kanggo Neneng Anjani Neng. Sok mangga. Cik 20.000an panggalin dengan lagu salira Neng. Iya, sabeleku ke nya Kang nya. 20.000an. 20.000an Neng. Ge odi rek ngecelok ka pimpinan ka Kang Deni. Nya sawer mah. Angger. Tapi jadi balik deui ka saya atuh nya. Kan bae. Paribasa ngecelok. Heeh, ngecelok. Ari ngecelok mah bakal dipikirnya. Di gunung-gunung teu sabaraha. Kita gitu Neng. Ayo kena waktu sekedar update naudinya, mohon. Kumaha mah tadi? Kumaha mah tadi? Keluarga besar Nuti Bandung, Nek. Laras, laras. Nuti Pamarisen. Mohon. Di naon, ya tetep Pamarisen. Iya, cik. Pokoknya nama ku, Nuti Panunya. Iya. Nangewer, ah sana sekarang. Pokoknya nama anu ku.